Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi nafa'an mubarakan lana wa lil muqarrin ajma'in. Wa sallallahu ta'ala ila masyayikhina wa ila dina ruhihim wa jasadihim hadiyatan rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah wa usalli sareng maos sholawat abdi ayat lubu tegasna nyuprih abdi sholatallahi kana rahmat Allah ae rahmatahu tegasna kana rahmatna Allah upami sholawat ti Allah namina rahmat upami ti malaikat namina istighfar upami ti urang ti mukmin sholih ti jalmi-jalmi mukmin salat teh namina doa. Jadi lamun ngahartosan sholatallahi berarti rahmat Allah. Wa usallimu sareng mau salam abdi ae atlubu tegesna nyuprih abdi salamallahi kana kasalamatan ti Allah ae tahiyyatahu tegesna kana kahurmatan Allah ala sohibin nuri ka anu ngagaduhan cahaya al mausufi nu disipatan bitaqaddumi ku anu ti heula ala kulli makhlukin ngelehkeun sadaya makhluk wal awwaliyati jeung anu leuwih mimiti leuwih awal ae kaunuhu tegasna buktina itu nur cahaya nu tadi awalan eta jadi mimiti bin nisbati kalawan dinisbatkeun dihubungkeun lisa iril makhlukoti kasasesana pirang-pirang makhluk kama sapertos perkara fi hadis Jabir dina hadisna Jabir
annahu sayaktosna Jabir sa'ala naros Jabir Rasulullah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an awalima Jabir teh naros tina pangmimitina makhluk eusina ma di dinya teh khalaqa nutos nyiptakeun hu ka ieu ma saha Allahu Gusti Allah taala dina jiwakers Jabir naros ka Rasul ya Rasulullah naon atuh makhluk saha makhluk nu paling pertama kali ku Allah diciptakeun teh mangka Nabi ngawaler qala ngawaler Nabi innallaha khalaqa qoblal asya'i nura nabiyyaka saur nabina langsung innallaha sayaktosna Allah khalaqa eta tos nyiptakeun Allah qoblal asya'i dina samemeh pirang-pirang perkara nura nabiyyika kana cahaya nabi anjeun saur Rasul ka Jabir teras kumaha masih keneh ngalajengkeun dawuh Rasul ya paja'ala mangka ngajantenkeun Allah dalikan nuro kana eta cahaya ya duru anu muter ya nur bil kudrati kalawan kakuasaan Allah haitsu syaa saker haitsu syaa sakuma kersa sa Allahu Gusti Allah walam yakun jeung teu bukti bizalikal waqti dina eta waktu naon lauhil mahfud papan wala jeung teu bukti naon kolamun kolam wala jannatun jeung teu bukti surga wala narun jeung teu bukti neraka wala malakun jeung teu bukti malaikat wala insun jeung teu bukti manusia wala jinnun jeung teu bukti jin wala ardun jeung teu bukti bumi wala samaun jeung teu bukti langit wala jeung teu bukti naon samsun panon poe wala qamarun teu bukti bulan pokona samemeh sadaya makhluk nu paling pertama diciptakeun ku Allah teh nuro nabiyyika saur nabi eta cahaya nabi anjeun sakumaha di awal diunikakeun bahwa sateu acan Allah nyiptakeun makhluk nu sanes nu paling pertama diciptakeun teh nyaeta nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala hadza netepan kana ieu hadis wa ala hadza netepan kana ieu hadis panuru mangka ari cahaya zauharun eta teh zauhar zat atau dohar teh la arodun lain sifat almuntakilu anu pindah bitaqdimin nuni lapad almuntakil bitaqdimin nuni kalawan ngaheulakeun nun asakinati nusukun almuntakili alat ta'i manderikeun ta
au bitaqdimil musannati atawa ngaheulapkeun huruf ta nu dicitikan 2 ala nuni manderikeun nun al maftuhati nu dipatahkeun al berarti lamun ta'til mah kumaha nuni maftuhah al nakil gitu. Wakilahuma jeung ari maca 2 cara muntakil jeung mutnakil lil mutawa'ati eta pikeun bina mutawa'ah fi'il mutawa'ah fil gurori dina pameunteut wajah ayil wujuhi tegesna wajah al karimati anu mulia aina pisati tegesna anu nafisah naonna tumun basa urang mah menawan gitu ngareunah nempona teh betah mun awe mah kawas orang Libanon gitu. Wal jibah jeung pirang-pirang ta'ar kening ta'ar kama sapertos perkara qala nu ngandika sahabaduhum sapalihna para ulama min bahri tawil tina bahar tawil tanaqala nurul mustafa sayyidul bashar ila dhahri adama kana adwa minal qamar wa kana yaral amlaka ta'ti minas sama wa tasjudu ijlalan ila bari isuwar wa tulinu bitasbihi syukran li rabbiha wa tarfa'u lil mahmudi jallallazi qahar. Panjang nih. Tanakola narima pindah naon nurul mustafa cahaya anu diselir sayyidul bashar nu jadi pamimpin manusia ila zohri adama kana tonggongna Nabi Adam kana buktos ieu nur adua eta leuwih caang leuwih terang minal qamari tinimbang bulan purinya cekangna gitu wa kana jeung buktos ieu Adam yaro eta ningali ieu Adam al amlaka ka malaikat ta'ti nu dongkap ieu malaikat minas sama iti langit disarengan ku para malaikat
wa tasjudu jeung sujud para malaikat ngahormat sujud didinya mahartosna wa tasjudu sareng ngahormat malaikat ijlalan karena ngagungkeun ila bari iswari wa tasjudu jeung sujud malaikat ijlan karena ngagukeun ila bari iswari kazat nu nyiptakeun pirang-pirang gambaran kazat nu nyiptakeun pirang-pirang gambaran ila bari iswari kazat nu nyiptakeun pirang-pirang gambaran wa tu'linu jeung ngajelaskeun malaikat bitasbihi kana tasbih syukron karena rasa syukur li rabbiha ka pangeranna ieu malaikat wa tarpa'u jeung narikeun ieu malaikat lil mahmudi pikeun dat nu dipuji lil mahmudi pikeun anu dipuji jallalladzi qahar jalla anu maha agung allazi anu qahara nu maha maksa ieu ladzi jalla agung qahar maksa laqad jaa fil injili na'tun sifatihi kama jaa fit taurati aidon wa fi suwar ayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanes sungkul ngalangkuan Al-Qur'an dina kitab-kitab satu acan Al-Qur'an ternyata Nabi tos dikenalkeun ku Allah. Upami dina Toret berarti nu dipasihkeun ka Nabi Musa, upami Injil nu dipasihkeun ka Nabi Isa, upami Zabur nu dipasihkeun ka Nabi Daud. Tadina tilu kitab eta wae tos aya tos dikenalkeun Rasul teh. Gambaranana sapertos kumaha anjeunna teh saha tos diwanohkeun. Sabab sadayana Nabi oge bersaksi atas kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana keteranganana laqad jaa yakin nyata dongkap bil injili dina kitab Injil naon na'tu sifatihi katerangan sifat-sifatna Nabi kama sapertos perkara jaa nutos dongkap ieu emma fi taurati dina kitab Toret aidon deui wa fis suwari jeung dina pirang-pirang surah kusin mah suar teh surah lamun kusod gambar suar walamma roa jeung samangsa ningali Nabi Adam kan tadi teh Nabi Adam teh ningali cahaya nu dibarengan ku para malaikat bari cahaya teh leuwih caang tinimbang bulan tinimbang rembulan wala maroa dina waktos ningali Nabi Adam
al-amlaka ka para malaikat ta'ti anu dongkap ieu malaikat amlak teh li zohrihi kana tonggongna ieu Nabi Adam wa tasjudu sareng ngahormat ieu amlak ijlalan karena ngamulyakeun lahu ka ieu nur Adam ka Nabi Adam in ba'aro tah kaget ieu Nabi Adam kaget takjub atuh wa qala sareng nyarios Nabi Adam wa qala ilahi zalikan nuru man yakun fa inni arol amla katati lahu zumar wa qala sareng nyarios Nabi Adam alaihi salam ilahi duh pangeran abdi zalikan nur ari eta cahaya teh man yakun man eta saha yakun bukti ieu man ari cahaya ieu teh nu saha atuh saur Nabi Adam pa ini mangkasanyana kaula saur Nabi Adam aro ningali kaula al amlaka ka para malaikat tati anu dongkap ieu amlak lahu kana ieu nur zumaro barina anu rombongan malaikat dongkapna gitu berkelompok rombongan urang faqala lahu rahmanu nuru Muhammadin diwaler ku Allah faqala mangka ngawaler lahu ka Nabi Adam saha ar-rahmanu Allah nu maha rahman nuru Muhammadin ieu teh eta nurna Muhammad ku Allah langsung dicapna manihtartuhu min sairil budri wal hadar man eta makhluk akhtartu anu geus milih kaula saur Allah hu ka ieu man min sairil budwi tina sasesana pirang-pirang golongan wal hadari jeung pirang-pirang penduduk gitu. Faqala mangka nyarios Nabi Adam lahu ka ieu Rahman ka Allah nu Maha Rahman ya Rabbi inni uridu ayyakuna amami kai umati ubin nadri ya Rabbi duh pangeran abdi ini sayaktosna abdi uridu eta ngamaksad abdi ayyakuna
kana yen buktos itu nur amami eta aya di payuneun abdi kae umat tiu supaya ngalap senang abdi bin nadhari kuningalina pataj'aluhu bisababati wa anisa pataj'alu mangka ngajadikeun anjeun mangka ngajadikeun Gusti kana ieu nur bisababati dina curug abdi wa anisahu jeung kana kabetahna ieu nur wani sahu jeung kana kabetahna ieu nur Aba Bakrin ka Abu Bakar al-wusto anu tengah Wafi binisri Umar Wafi binisri jeung tetep dina jari manis Umaru ari Umar Wafi hinsiri Usman nuzun nuri wal baha wal ibhama fihi haidarut tuhruzul fakhor wa fihin siri jeung eta dina jari cinggir Usmanu ari Sayyidina Usman zunun nuri nu ngagaduhan cahaya wal baha jeung kaagungan wal ibhama jeung dina poe jempol ibu jari jempol pihi tetep dina ieu ibham haidarut tuhri haidarut tuhri ari aya singa anu suci kurung Sayyidina Ali eta teh haidarut tuhri singa anu suci kurung Sayyidina Ali dina padawanianana gitu disebutkeun gitu Dzul Fakhori nu ngagaduhan kaagungan pa in sabbahal maula fama'hu musabbihan Muhammadun wal amjadu ashabuhul gurur fa inna sabbaha mangka di mana nyucikeun ieu Nabi Adam al Maula ka pangeran pamahu mangka sartana Nabi Adam musabbihan barina nu maos tasbih
saha Muhammadun kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal amjadu jeung pirang-pirang anu mulia amjad ashabuhul ghurar tegasna pirang-pirang sahabat Nabi anu terkenal. Ashabul ghurar pirang-pirang sahabat Nabi anu terkenal. Wa astamnihullaha ta'ala ridwana yakhusul itratat tahiratan nabawiyah wa astamni'u sareng nyuhunkeun anugerah abdi nyuhunkeun anugerah abdi Allah ta'ala ka Gusti Allah ta'ala ai atlubu tegasna nyuprih abdi minahu kana karunia Allah ta'ala ai i'ta'ahu tegasna pamasih ti Allah ridwanan barina karidoan bikasri ra'i kalawan dikasrahkeun ra'na wa dhammiha jeung domahna ra rudwana ridwana yakhusul itrata yakhusu anu khusus al itrata ka kulawargi ai ahlal baiti tegesna ka ahlul bait at-tahirati anu suci minasyirki tina kamusyrikan wa min kulli danasin jeung tina saban-saban celaan an-nabawiyati nu bangsa nabi ayil mansubati tegasna anu dikaitkeun linabiyyi ka kangjeng Nabi sallallahu alaihi litafarruiha karna turunanana ieu mansubah anhu ti nabi wa yaumu jeung nyurambahan rata teu diwilah-wilah ayir ridwanu tegasna karidoan as-sahabata ka para sahabat bipat hisodi kalawan dipatahkeun sodna jam'u sahibin jama' tina lapad sahibun saha atuh ari para sahabat teh wa huwa manijtama'a bin nabiyyi yaqdotan ba'dan nubuwati wa qabla wafatihi mu'minan bihi wa huwa sareng ari sahabat man eta jalmi ijtama'a nu kantos kempel ieu man bin nabiyyi bareng sartana nabi kantos sareng nabi yakdotan barina anu hudang badan nubuwati dina sabada kanabian bahkan pendakna wa qabla wafatihi jeung dina samemeh pupus nabi mukminan barina iman bihi ka nabi ari bareng jeung nabi sok sanajan saneung ari teu iman mah angger we teu kagolongkeun sahabat
Wa ilam yarwi jeung sanajan teu ngariwayatkeun ieu man. Jeung sanajan teu ngariwayatkeun ieu man anhu ti nabi. Wa ilam yatul jeung sanajan teu lila naon ijtima'uhu kumpulna bihi sartana nabi. Walam yujalis jeung teu calik ieu man hu ka nabi. Walam yaro jeung teu ningali ieu man hu ka nabi limaniin karena aya nu nyegah, aya panghalang. Cara mana kal ama saperti jalma lolong. Jalma lolong tapi kantos sasarengan sareng nabi sami we tau ge kalebetkeun sahabat. Walam yujalis walam yarohu aulam yaro atawa teu ningali aulam yaro atawa teu ningal hu kaye man saha an nabiyun nabi. Urang maningali misalkeun teh ka nabi namah henteu tetep asal kayan dina iman waktu sarita disebatna sahabat. Au kana atawa bukti ieu man teh sobian eta leutik keneh. Awaqa'at atawa tumiba lahu ka ieu man non riddatun pamurtadan. Walam yalqa teras tepang ieu man an-nabiyya ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'daha dina sabada ridah sumamata tuluy maot ieu man mukminan bari iman. Subhanallah. Tadina iman ka nabi sok sanajan leutikna tuluy murtad. Bahkan walam yalqon nabiyya teu kantos tepang sareng nabi gitu. Tapi summa mata mukminan pupusna kayaan dina iman. Awas sareng. Al jannatu wa na'imuha sya'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi abtadi'ul imla bismizzatil aliyah mustadirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bihamdim mawariduhu saigatun haniyah mumtati'am minasyukril jamili maqaya wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal al-muntakili fil ghuraril karimati wal jibal
wa astamni'ullaha ta'ala ridwana itratat tahiratan nabawiyah wa ya'ummus sahabata wal atba'a wa mawala wa astajdihi hidayatan lisulukis subulil wadihatil wa hifdham minal ghawayati fi khitatil khata'i wa wa anshur min qissatil maulidihi yiburu dan hisanan abqariyah naziman minan nasabi syarifi iqdan tuhallal hami'u bihula haulillahi ta'ala wa quwwatihil qawiyyah fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Antiri